dongeng et bang bokta mana mang jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Gobang Naga Sakti. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS Aina Nincak bagian K24. Gobang, teh malam sijan sajelasna. Cing dewek ngeuleus sakeudeung sarua jeung nu diimah teu. Sob dewek boga Gobang atuh. Payana ari Andika hayang ningalian mah moal bisa sabab kuring karunya ka Andika bising ti deuha. Moalnya euy ningali-ningali wae make ti deuha sagala. Lamun kitu rek dibekok atau rek didiukan ku dewek kakara ti deuha. Ieu pira ge neuleu? Sakeudeung we sakeudeung. Cirebon seuri ngabarakatna. Sanajan sakeudeung ge wayahna euy. Tamuan dibawa kabur ku dewek ieu mah neuleun leuwih wungkul. Eh lain sieun dibawa kabur wayahna moal. Teh malam sijan tetep teu daek nyerenkeun. Lamun kitu mah ieu pisan sugana disebut Gobang Naga Sakti teh euy. Ah, tuka teuing Gobang naon da kuring mah teu nyaho pokona mah Gobang kuring mah. Rek Naga Sakti, rek Orai Welang Sakti, rek Orai Sanca Sakti tepu. Teu penting keur uring. Rekna Orai Sakti, Orai naon ge lah pokona mah. Teu nyaho kuring ngaranna mah ngan nu disebut ieu mah Gobang. Kuring mah mamawa Gobang keur kaperluan kuring. Di mana aya naon we nu perlu dipapas ku kuring dipapas. Heuh, neuleu sakeudeung ku dewek ti bare duit 3 bengol. Keur jajan do keulung dibako. Bisi sini bawa kabur mah
tong diserenkeun tembongnya ku ilaing geus kadeuleu mah toberek dibawa terus ka bae kumaha ku ilaing teu naon da emang ngan hayang nampa wugu kirebona ngolo make rek mere duit sagala tilu bengol tong boroning rek mere duit tilu bengol sanajan saperak ge moal bisa wayahna we wayahna pokona mah teu meunang ditingali-tingali bising anika tideuh ha cik lam si jan tetep teu daek mikeun atunya kirebon keuheul kalawananya deui rek dibikeun moal ha komo mikeun mungkin ge moal wayahna we ulah maksa aning mana si laing dipodaran di dieu cik kirebon ngancam tong boroning di dieu najan di tengah leuweung geledegan ngepek wae rek maehan manaha asal bisa we anika maehan kaula. Ih, hayang ngasaan gitikan aing sia teh, ha? Heh, cobaan we atuh kuring hayang ngasaan gitikan Andika. Kumaha karasana ku kuring nasarua jeung di toel ku nu geulis? Teh malam sijan kalah ka sijan ngaheureuyan. Gitik kadinya ku Sileng Sarnud, Kirebon marentah ka baturna. Kalawan teu hararese ujug-ujug seak Sarnud ngahembatkeun dampaleungeun. Meni meberek ngagitik beungeut Lam Sijan. Dapugu Lam Sijan titadai keneh geus taki-taki, saring cing pageu kancing, saring set pageu iket. Ari seak, ari rengkog, Lam Sijan ngarengkog, bari ngarampid leungeun Ki Sarnud, kurinyel, kilek, jedak. Aduh, jelos ya, ngadagor gado aing, padul. Ki Sarnud ngerejet, bari nungkupan gado. Rasakeun si anak penggawara, siit. Wuk, Ki Sarnud ujug-ujug garang. Manehna ngalugas bedok, sarta disabetkeun rek ningang beu nigas beuheung. Sakilat Lam Sijan ngareuneuk keblos bedog Ki Sarnud ngageblos nyamos. Ki Sarnud sanggeus anu mungaran gagal bedogna tingkol lebat di handap but betrek nyacar suku Lam Sijan. Jeleng-jeleng Lam Sijan dua kali ngajaul terus jujur alitan dina sirahe nu jadi lawan. Cedak dada batur Ki Sarnud anu ngaran Kirebon alias si badak teu dijajak. Dayag-dag Kirebon ngadayag-dag cele Lam Sijan napak deui dina taneuh. Kilak suruntul Sarnud nyuruntul bari nyudukeun congo bedog. Kilak pros congo bedog Sarnud nyamos deui. Hiuk Lam Sijan malas rek ngabanting punuk ngan orokaya. Ku waktu ieu Sarnud cukup rikat manehna gentak ngarubuhkeun maneh. Bari bedog teu antepan nyasar deui ti handap. Belesur Lam Sijan ngajaul deui. Kilak Sarnud mali. Lam Sijan ngagorowok bari ngabistelkeun gempuran tugar gunung ngajebrod kana beungeut. Cungkel Sarnud ngacungkel. Uguh we Kirebon tambah panas miring ngebatur Nabi Saragrag ku budak satepak. Serepet Rebon ngalugas bedog meninga kurilap kasorot ku Batara Surya nugeus manceran. Rebon ujug-ujug garang para mitra bedog na disabet-sabetkeun. Tapi can bisa hasil sabab Lam Sijan kacida cingcengnya. Ngalugat legot awak kakenca kakatuhu bari mundur. Kitu sotenan lait rek ngangejat-ngejat teuing nganyangan tempat nurada lega. Dekati tenan para mitra tukangeunana aya batu. Uguh we Lam Sijan ngacuralit ngarumpak batu. Harita Lam Sijan nangkarak bengkang, tapi kitu nalain buru-buru ngorejat, malah si ganu jantungan, celemet ngetup kana beungeut Kirebon. Kunaon nilaing siang adon celemet kitu, sawan tawa jantungan siya bedul. Tak tage jadi budak ulah sok bedegong siya, ulah cuman takaka kolot deleun. Sapinter nage bolon sabudana kolot, dimana ya tak-tak bisa mapakan hulu deleun. Wah tebelah temenan lamun seug tarang ilaing ditarok ke bedog dewek. Tapi dewek teu tega euy ngan sumpah na gedek disunatan dua kali teu tega dekan. Lumatak seg ka dieukeun eta gobang ku dewek moal dipahala moal. Rebon geus ujub anggap dianggap na Lam Sijan ngagoler keneh teh. Sieun atawa baluas. Lamun kuring tetep teu nyarenkeun rek kumaha Andika perwes ya. Dulu eta ka dewek nyebut perwes kawalat teu si lain. Indung bapa dewek kecan pernah nyebut barwes ka dewek. Sok buru-buru dang sia. Sawan sia. Nang karak bengkang we ka bagawe teh deuleu. Lain nang karak bengkang. Ieu mah hayang ngasaan heula ditarok tarang ku ilaing dewek mah. Ceuk Lam Sijan siga nu ngahajakeun nu jadi lawan siga nu beuki nafsu. Mandong diajar buraong sia jadi manusia. Da terang ilaing teh lain dijieun tina batu atawa tina beusi. Kudang sia kunyang. Nah, meni maksa teh ingin ditahu dang ke batur. Pek-pek we, kadinya rek narok tarang mah. Tong lebat ting dagang huntu, barina gelah. Kurang ajar si umat, rasakeun ye. Rebon luncat barini gaskeun bedog kahari. Lam Sijan ngacuralit ka tukang atuh bedog Rebon ukur hasil narok tane. Kuatkan nyeblok harita Lam Sijan terus ngebrehkeun gerakan pamonyet. Teu matak aneh para mitra.
lamun harita segerebon tambah panas asa dilelece ku budak satepak. Harita keneh rebon nyerang deui ngaheumat-heumatkeun bedogna ka hareup. Curelit-curelit lam si Jan miceun pibahyeun ku jalan jujuralitan ka tukang. Wing bedog kirebon bangbaraan rek nigas cangkeng lam si Jan anu kakara nangtung deui. Elesur lam si Jan ngajauh curelit hiuk cabron. Sarnud ngaguak sabab harita waktu manehna kakara cengkat. Diberet deungeulan anu ngeusi ku lam si Jan bari ngalayang dina sirahunana dina gerakan garuda ngapa. Deungeulan keuna pisan kana beungeut sarnud. Harita gagarabagan bari nungkupan irung boborot ku getih. Lam si Jan nyusul tepus muterkeun awak bari sukuna sabeulah diangkat. Hiuk cedak dada sarnud dibanting deui ku sukuna cukup rosak. Sarnud ngaguak para mitra. Leungit temah wadi manehna ngaguak terus babalongkengan utah getih. Bru sarnud rubuh teu matak aneh lamun seung Cirebon tamah nafsu. Manehna ngababi butra terus nyeureudeug ngababi buta. Terus nyeureudeug nyerang deui ka Lam si Jan. Bedogna butbet ka sisi kagigir akhirna Lam si Jan mepet kana deukeut tangkal ka ijuar. Plak para mitra sadaya. Seuseukeut bedog ampir nyeblok kana taneuh. Harita teh tangkal juar. Apunten kana tangkal juar sanes taneuh. Kana tangkal juar sabab Lam si Jan teh eleh rikat. Kentak ngareundeuk miceun pibahyaeun. Cedud, harita bedog dicentok bari maksudna rebon mah. Rek ditigaskeun deui ngan orok kaya Lam si Jan ngalegot ka beulah kenca bari ngasupkeun jurus tina gigir dina gerakan tampele mepet. Cedak, cerijeuh rebon ngajarijeuh. Sabab